Aing mah teu sudi diputuskeun aing mah. Aing mah teu bisa hidup tanpa dia aing. Masih bogoh aing kana dia. Aing teu bisa hidup tanpa dia. Gara-gara corona duit hararese bangsat. Ieu dulu. Iya iya. Mang mang, turun heula mang geus mang turun turun turun. Saha dia ngalarang-larang aing bunuh diri? Saha anu ngalarang? Ngalarang dia henteu aing. Jeta dan nurunkeun aing. Eh aing mah teu ya, aing rek nawarkeun HP geus segera beuli ya. Parusing aing teu duit gara-gara corona doang. Beuja aing teu boga duit keur parusing. Miskin amat tadi ya. Segera dia teh bunuh diri mah sebodoh. Edan melas amat di hirup aing, euweuh nu peduli acan. Halo, Mat. Di mana dia? Naon dia nyar aing? Sepeduli amat. Woi, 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 woi. Saha deui dia nyegah-nyegah nek bunuh diri bae. Dia neuleuh jalma teu? Saha? Make baju biru, celana pendek. Ho tadi aing ngeuleuh, nawarkeun HP eta kana aing. HP aing. Kau mah jelema mana? Teu nyaho aing, parusing aing. Teu guna amat dia. Bobogohan nu jeung aing, awewe nu jeung batur. Tiga dana ku aing. Mana ya amat? Mat, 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 mat. Dia nek naon? Nek bunuh diri aing mah. Dia ku aing ditelepon, kah di paruman. Bangsat dia, nek naon teh bunuh diri. Diputusin ka bogoh aing. Oh, sendal aing tak ojolan. Astagfirullah. Tah, Geus aing mah kitu doang. Geus segera bunuh diri deui.